Huh, aing moal baleg saya di Sumahesa ah aing mah. Ah, Dang. Sager. Si mana wae. Sager alhamdulillah. Geus di mana, Mang? Ngarit biasa di ditu. Oh, heeh. Pasir heuncet. Naon pasir? Pasir heuncet. Pasir heuncet atuh. Apa? Sing baleg teh aing ngobrol teh, mah nya aya ngaran pasir heuncet. Ah, Baleg demi Allah aya ngaran pasir heuncet. Serius aya. Bener. Percayaeun nya. Urang buka carita mah ada euy teh. Carita naon? Carita heuncet. Sok atuh lah aing semangat biar teh Oh, karena heuncet mah gesip we ya resep ya. Kieu mah adang ya. Tadi teh kan urang ke pasir heuncet, tadi jalan teh manggih ieu truk. Ya, carita teh kieu truk tadi kan ditu jeung motor mah. Tah si truk teh kan ieu tabrakan si motor teh tadi beh ditu dak anjing. Ojek. Terus Si truk kumaha eta? Si truk kan mau pipah.